langkang nemongan neng yaya langkang nemongan langit ampun Bapak Kubuiwan ya di kamar disangakeun kanggo bapak mantan sekdes kencang hirang jika huripan diluwi oke teh hilang mas langit direka napa pantunang kiwari kumaha bae sih dari ayah cenah bapak selamat tangakeun panadi Cikorowo langit kumaha Bapak Nadi sing sabar neng Eni ya di kamar deuh Bapak Kubuiwan dongeng indah katumiri tanah langit asri ayah cenah bapak mantan sekdes bapak Urip Nur Cahya turun mandi lubang mesur dekahi ayah kuraos cenah mah Gusti rumah diri kata apa suai-suai pasihan jalan wah mana Bapak Nadi bapak Nadi anu gaduh lagu bade manjat cenah wah alam indah kagungan Gusti Bapak Nadi tu geni Gusti rata jeung kiwari gunung Balesti alhamdulillah panjang ilswa tepang deui menawi ampun Gusti sareng-sareng ringan Mojang Sari bapak Nadi katampi hatur nuhun kalian katingan dedeuhaten leungiteun kurang majalengkan waya di Panesogan sedang sari mamanisna tantang tuh kasorang disangakeun kanggo bapak mantan sekdes paribasa nembus megang bapak Urip Nur Cahya manawi hayang aya tembus pakuiwan kajauhna bapak mantan sekdes neng Edi Anggraeni suai-suai pasihan jalan hate rek waca cobi majang bapak mantan sekdes cenah Allah diwiyakeun langit atur nuhun ampun aku dir
Kagiliran Mas Slamet menawi ayah. Gentleng nehna cegah uripang deuleuweung. Mas Slamet di Cikorowo teh. Sipatah kunangan Suai-suai pasihan jalan. dirika napa pantunangan kiwari dari Tukening. Naonana, papaku iwan. Tadi kasih dawala gitu. Dongeng indah ketumpi di taraje langitmu asri Haturan Mas Slamet menawi ayah. Cenah cu. turun mandi lumung masuk tingkah dia Tukening. Wilujeng tepang deui sareng renrengan Mojang Sari. Gusti Panjang Yuswa sehat menawi Mas Slamet. rumasa diri kakak Atur nuhun. Naonana, apa nani? alam entah kagungan Gusti Panjang Yuswa sehat selalu Mas Slamet. Gusti kiwari gunung polis banjir ampun Gusti Manawi ayah Bapak mantan RT. Tamelang, tadai kangkang cepaska, pukuti, nahate, melir, sok sanajan, dipapalerkeun, kukuhna langkang rembongan sayang